Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah lana futuhal arifin. Allahumma aftah lana walakum futuhal arifin. Allahumma aftah lana walakum futuhal arifin birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Liridaillahi ta'ala wa li syafaati rasulillah wa li karamati awliya illah wali ma'unati ulama illah, khususan mu'alif hadal kitab Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari wa syaikhina wa masyayikhihim ghafarallahu dunubahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbik bilana wali walidaina amin. Summa ila arwahi abaina wa ummahatina wa jaddina wa jaddatina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, khususan ila ruhil waqifina al waqifat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat li iqamati dinik, khususan bihadal ma'had. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil janan wa la taj'al qabrahum mufratan min hufari niran bi barakati umil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi
maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Kanggo anu ngantunkeun kahiji kanggo Bapak Jeno bin Abah Suhyo, alamat RT 17 RW 4 Desa Sindang Hayu. Kadua kanggo Bu Kaenah binti Bapak Mahfud, alamat Cibadak Banjarsari. Katilu kanggo Arni Noprilianti binti Aep Ruli Epriliana, cucuna Bu Hajah Juwairiyah di Banjarsari. Kum sadayana bae anu wargi urang nu parupus, mudah-mudahan aya dina rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum. Allahumma ja'al qabrahum rawdatan min riyadil janan wa la taj'al qabrahum rawdatan min khufarin niran bi barakati umil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Kanggo sadaya wakipin wakipat nutos ngiring ngawakapkeun harta bandana di ieu pasantren tinu awal dugi kanu ayeuna, mudah-mudahan ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Anu dimaksad kanggo ibu ramana mudah-mudahan sing dugi mista sawab kanggo ibu ramana. Anu dimaksad kanggo tawasul putrana nuju di pondok, mudah-mudahan kenging ilmu nu manfaat, mudah-mudahan diijabah ku Allah taala. Anu sedekah jariyah tawasul kanggo anu teu damang, mudah-mudahan sing enggal damang mugi ku Allah diijabah sapanajana. Kamari nampi ti Bu Haji Iim kanggo mertuana anu pupus ti Ciporoan, mudah-mudahan dugi kasimbah pista sawabna. Nampi ti Ustad Asep Sobur anu dipimaksad wasilah putrina nuju mondok di Miftahul Ihsan singkeng ilmu nu manfaat. Anu saterasna nampi ti jamaah anu teu disebat namina, mudah-mudahan sadayana ditampi ku Allah. Nampi deui di subuh ayeuna ti Pak Haji Bunyamin Cigobang kanggo ngiringan wakaf, mudah-mudahan sedekahna ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Nampi deui ti Ibu Lilis gitu ya teh kanggo almarhum Bapak Haji Memed
bin Haji Misbah ti Babakan Sindang Jaya nu ageungna Rp1.500.000. Alhamdulillah jazakallah bi khairikum. Mudah-mudahan dugi ka almarhum Pak Haji Memed bin Haji Misbah. Atau nembe simkuring ngalangkungan santri ngabagikeun amplop minang saraya bantosan saking simkuring priyogina kanggo pembebasan lahan kaleres tos rada lami tacan lunas. Mudah-mudahan bae di antawis Bapak Ibu anu nampi ku Allah dipasihan rezeki oge dikersakeun tiasa ngiring wakaf ngiring jariah anu atos nya alhamdulillah nuhun pisan. Eta banginten nu dicepeng amplop kosong geus sianeun teu kedah dinten ieu lah geus sianan da ai dinten ayeuna mah moal jauh ti 5.000 2.000 sedangkan ari pesereunana abi 200 juta. Mudah-mudahan we sing rada arageung geus sianana bios cana ka bumi enjing Jumat Payun ge 1 jutaan ge lunas lah insyaallah. Mudah-mudahan we sing baleunghar sadayana sing direzekian ku Allah nu gampil jang wakaf urang memeres tempat kanggo pengajian ngarah nyaman. Nuhun kasadaya jamaah entos ngiring ngaos baik anu langsung ka masjid pasantren atanapi anu live di media masing-masing. Mudah-mudahan saralamat sadayana kenging ilmu nu manfaat. Oge ucapan wilujeng kanggo jamaah pengajian pesat di Maribaya Cineam Tasikmalaya anu ken wengi panginten duka malam Ahad bade khotaman kitab anu pertama. Mudah-mudahan barokah manfaat terutama ka pengasuhna pangresa Haji Abang. Mudah-mudahan sehat nara sehat oge ka sadaya ustad-ustadna barokah manfaat ka jamaahna kamari ge nuju ngecor sumping ka dieu ngiring ngecor duka sabara mobil di Maribaya di Ancol aranjeunna bade khotaman kajian kitab. Mudah-mudahan barokah ilmuna manfaat ilmuna. Wilujeng khotaman ka Mang Bihin sarekan-rekan Mang Irun sadayana wae Mang Isrun sahana mina poho deui teh ka Pak Haji di dinya Pak Haji anu sok ngelola pangaosan Haji Abang salaku murabbina dan mudahan dipasihan sehat ku Allah. Nas'alukal ijabah wa ala kulli niyatin sholihah bibarkati umil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbik bilana wali walidayna amin. Bangga bapak-bapak ibu-ibu nu di laluar kene lalebet masjid masih kosong di luar tos pinuh sok caranak we kopi na kalebet masjid. Aya permintaan di salah sawios jamaah
kanggo ngayakeun tabungan umroh tapi sifatna harian dijemput ka bumina mangga bapak-bapak ibu-ibu nu maksad nabung umroh kanggo umroh pilih aya anu niat harian tiap dinten apan biasa mah minggonan aya nu lami teuing pilih aya nu niat harian mangga dilayani ku panitia di dieu kayak kupun bojo dikelola jeung pun adi aya petugas nu mapayan asal sing jelas we alamatna jeung tong jauh teuing ai kudu mapai ka Banjar mah di eta be ditransfer nu tebih mah ditransfer sekitar nu kajangkau ku motor bari ieu mah insyaallah panginten dipidamel mangga mudah-mudahan we sing darugi kana umroh insyaallah sasi Januari pemberangkatan pertama ti iqomah mudah-mudahan aya deui jamaah nu nambihan nu ngiring kahoyong mah ibu-ibu anu sok alumroh bapak-bapak nu sok alumroh ulah ting ka Bandung lah orang gabung di iqomah we dan nepi ieu ka Mekah sarua gitu mudah-mudahan sing lancar sadayana nya beri rezekina daftar we ka panitia nu di meja neng gitu ibu mah hoyong harian jemput alamatna we sing jelas kayak di aya petugas khusus nu ngajemput ka ditu nganggo sepeda listrik gitu jangan jemput tabungan gitu mudah-mudahan lancar sadayana. Bismillahirrahmanirrahim mangga ya biasana sok pinuh di masjid ayeuna kamarana rada coreng canggih da subuhna ge jam 4 ayeuna mah langkung 10 katak rada gasik da tuh kana poena geus caang jam 5 ge sok kalalebat hikmah nomor ka138 mohon kaifa tahruku lakal awaidu wa anta lam tahruk min nafsikal awaida kaifa eta kumaha tahruku bisa bedah laka pikeun anjeun naon al awaidu pirang-pirang kabiasaan wa anta bari ari anjeun eta lam tahruk teu bisa ngabedah anjeun minapsika tina kabiasaan diri anjeun ayu hasalik dina dunia suluk kita akan mengenal yang namanya khawarik atau khawarikun lil adat. Khawarik upami dihartosan ku bahasa Sunda mah nu ngabedah nu kaluar tina naon kaluar tina kabiasaan disebut we luar biasa. Kejadian luar biasa dalam istilah ilmu tasawuf atau ilmu tauhid sering dikenal dengan sebutan khawarikun lil adat.
mun istilah ilmu hikam disebut khawarikul awaid. Seperti kumaha contohna khawarikunil adat teh seperti lempang luhureun cai cik cek adat kebiasaan cai sok dipake lempang tara hek aya nu bisaeun lempang luhureun cai ta eta teh kaluar tina kebiasaan disebutna kejadian luar biasa diduruk tetutung lempang kanu jauh bisa sakedeung disebutna teh toyul ardi kemampuan melipat bumi tanu kitu teh eta teh namina khawarikun lil adat. Biasana jalmi-jalmi nu awam tina ilmu aqaid jeung ilmu tasawuf mereka sibuk mengejar khawarik dengan cara yang cepat hayang tereh bisa nyekal duit nyekal daun sampe jadi duit barang digesek teh kuleungeunna asa daun sampe jadi duit nyekal batu jadi emas. Kebanyakan sok hayang dina waktu anu cepat. Komo anu nembean mah ngambah kana dunia torekat. Nu tadina miluna sailu-ilu lain dasar keilmuan malah tujuanana ge milu kana torekat sebagian besar anu bodoh mah hayang menang karomah itu hayang menang khawarik hayang ngadak-ngadak hutang aya nu ngalunasan bari eueuh nu mayar ti urang mah apa-apa rekening teh geus lunas hayang usaha batur mah teu payu nu urang mah payu ujung-ujung nama tetap mencari dunia hayang boga keajaiban kade sing terang khawarikun lil adat atanapi kejadian luar biasa itu aya nu sifatna halal aya nu sifatna haram nu sifatna halal kahiji irhas kejadian luar biasa anu kaluarna di calon nabi itu namanya irhas acan jadi nabi tapi calon nabi sapertos Kangjeng Nabi Musa dipalidkeun di sungai Nil dalam radius anu sangat jauh cek aturan mah meureun tilalap mah di perjalanan geda lain lalakon deket-deket perjalanan Nabi Musa dipalidkeun teh
tapi gening salamet bahkan diampihanana teh ku jalma anu rek diruntuhkeunana ku Nabi Musa. Orok nu sejen mah dibunuh ku Firaun teh, Nabi Musa mah malah diampihan. Kan ieu keajaiban. Orok nu sejen mah orok lalaki dibunuh, ngadenge aya orang di wilayah kekuasaan Firaun ngalahirkeun bayi laki-laki dibunuh. Nabi Musa mah malah diampihan, pamanggih cenah ti walungan. Subhanallah, ini keajaiban yang luar biasa dan ini namanya irhas. Makanya jangan coba-coba melawan makar Allah, karena makar Allah itu selalu menang. Dan sebaik-baiknya makar adalah makar Allah. Firaun bikin makar dengan cara mendata semua wanita hamil untuk melanggengkan kekuasaannya. Gak mau dia terjungkal dari kekuasaan. Didata siapa bayi laki-laki yang lahir di kerajaannya pasti dibunuh mati. Berkat petunjuk dari tukang sihir bahwa Firaun akan hancur, akan runtuh oleh orang laki-laki yang lahir di antara bayi laki-laki di wilayah kekuasaan Firaun. Makar Firaun tuh. Tetapi Allah membalas makar itu dengan cara memberikan ilham kepada ibunda dan ayahanda Nabi Musa, supaya Musa yang baru dilahirkan disimpan dalam peti kayu dan dihanyutkan di sungai Nil. Ai palida sungai Nil teh kahareupeun karaton Firaun. Begitu sampai kahareupeun karaton, malah permaisuri Firaun anu ningalieunana hayang dicanak, ai breh teh orok lalaki kasep lebetkeun rasa deudeuh jeung nyaah dina hatena permaisuri. Akhirna orok pun dirumat. Coba yang lain yang tidak akan membunuh Firaun dibunuhan ku Firaun, justru Musa yang akan meruntuhkan Firaun diurus diampihan ku Firaun. Inilah karomah irhas kejadian yang luar biasa yang terjadi kepada calon Nabi. Aya deui karomah mah kejadian luar biasa nu kaluarna ti para wali. Seueur lah eta mah kisah-kisahna. Aya maunat mah kejadian luar biasa nu kaluar ti mukmin soleh. Wali mah sanes tapi akhlakna sae. Atawa budak orok seperti orok nu nyaksian karena peristiwa yang menimpa Nabi Yusuf sareng Siti Julaikha. Julaikha mengejar-ngejar Yusuf, bakat bogoh ningali Yusuf nu kasep. Julaikha padahal mah wanita tercantik, ngan ku Allah dicoba diasupkeun rasa bogoh nu kacida ka Yusuf. Tapi ka Yusuf diudag-udag di bumina. Rek kaluar kana panto dibetot bajuna, soeh baju tonggongna. Barang plong panto dibuka, datang suamina Julaikha. Biasa acting Julaikha bahwa Yusuf rek ngaganggu. Yusuf bingung ngabela diri, sebab pasti nu ngaran salaki bakal percaya ka pamajikanana. Komo ieu kasebut rek diganggu. Biidnillah aya orok nu ngadak-ngadak ngobrol. Kieu we cenah juragan, tempo we bajuna. Lamun baju Yusuf soehna dihareup, nu salah Yusuf berarti Yusuf nu maksa, Julaikha nu embung.
ngan lamun soeh bajuna tonggong berarti Julaiho nu maksa Yusuf nu embung eta orok kan can waktuna ngobrol tapi ku sabab eta orok dibere keistimewaan ku Allah bari orok can boga dosa itu namanya maunah ai dipariksa teh ku salakina Julaiho ternyata baju nu soehna teh tonggongna oh nya berarti pemajikan aing nu salah da geuning nu soeh baju Yusuf tonggongna berarti dibetot Yusuf rek lumpat tapi da anger ngaranna ge penguasa ai penguasa mah da penguasa musiknya ge Yusuf anu bener anger we di penjara Nabi Yusuf tak itu pentingnya kekuasaan teh ulah sok dianggap sepele tak ari milih penguasa ulah sok bener ditukeran ku 50.000 sing mikir gerak pemilu teh ieu mah pemilu teh ngan ngadaguan nu mere duit teh meni eueuh pisan wawasan teh cupet pisan pikiran teh milih saha manawe nu mere duit alah 5.000 50.000 100.000 tingali nurek mingpin teh saha urusan agama urusan negara 5 tahun ke depan sangat bergantung kepada pemimpin yang akan memimpin 5 tahun ke depan ieu marek milih pemimpin kedeung deui ge milih pemimpin kabupaten pemimpin gubernur mana we nu terkenal sok tingali anggota DPR ti artis da teu kompahnya tapi loba anu marili da terkenal teu marera duit artis mah jareneng ayeuna loba anu malenggang ke gedung DPR ladang popularitas tapi kiai eueuh nu milih boro-boro masyarakat umum masyarakat di kampung lagi teu marili teu mere duit kiaina ai artis teu mere duit ge diparili da wawuh jadi anggapna teh meureun ai milih pemimpin milih DPR teh asa anu wawuh gitu meureun jigana teu boga cita-cita jeung kepentingan dalam bidang agama dan bidang bangsa padahal ieu teh rek mihapekeun negara rek mihapekeun agama ka pemimpin rek mihapekeun agama asal-asalan atau geus resep kana agamana ge lolobana mah kitu jiga nama heueuh berenang lolobana mah kana beuteung we penting mah beuteung seubeuh pake weuteuh imah jeung kendaraan pageuh majikan carang reuneuh meureun kitu geus itu orok anu bisa ngobrol dina kaayaan belum saatnya ngobrol ngaranna eta teh maunah aya mukjizat kalau mukjizat itu dari para nabi seperti halnya Nabi Ibrahim dibakar teterak nabi eta mah Kangjeng Nabi Musa bisa meulah lautan Nabi Isa bisa ngahirupkeun nu maot ke cenah Kangjeng Nabi Muhammad asa terkenal Al-Qur'an itu lebih hebat dibandingkan dengan yang lainnya apakah Al-Qur'an itu mukjizat mukjizat sampai sekarang belum ada yang bisa menandingi mukjizat Quran silahkan buktikan Nabi Ibrahim teterak diduruk loba tukang debus ayeuna sok daruruk teterak berarti loba kan nandingi banyak orang-orang yang menandingi Nabi Ibrahim ajeun jalana ku jalan sihir loba nu teterak diduruk malah ditongton tukang debus tukang akrobat Kangjeng Nabi Musa cenah bisa meulah lautan ya mukjizat Nabi Muhammad ma Al-Qur'an
lain nabina nu meulah lautan ge umatna nu meulah lautan. Betapa hebatnya Quran, sampai sekarang belum ada yang sanggup menciptakan susunan kata-kata yang indah dan bermakna seperti Al-Quran. Kangjeng Nabi teu pernah sekolah, Kangjeng Nabi terkenal ummi buta huruf, Kangjeng Nabi tidak memiliki pengalaman belajar tentang ilmu tata bahasa, Kangjeng Nabi tidak punya pengalaman tentang belajar ilmu sastra, tapi tiba-tiba Nabi Muhammad mengeluarkan Al-Quran. Kalau bukan mukjizat itu apa? Nabi Muhammad gak terkenal keluaran di perguruan tinggi mana gitu. Sugan Kangjeng Nabi terkenal keluaran sarjana sastra Arab di universitas naon. Nabi Muhammad pernah ngarakeun sebuah naon namina privat belajar ke seorang ahli sastra Arab sehingga kemampuannya menguntai kata-kata yang begitu indah lebih dari pujangga. Tidak, Nabi Muhammad itu dibuta hurufkan ku Allah untuk menjaga kemurnian Al-Quran. Dari seorang Muhammad yang penggembala kambing, dari seorang Muhammad yang yatim piatu, dari seorang Muhammad yang tidak pernah sekolah, tiba-tiba keluar dari bahamnya, dari mulutnya sastra Arab yang begitu indah, mengandung makna, mengandung aturan, mengandung berkah, mengandung rahasia, dan itu namanya Al-Quran. Kalau bukan mukjizat, coba apa itu namanya? Ini mukjizat. Banyak orang yang mencoba untuk mengikuti Al-Quran, membuat tandingan, nggak ada yang mampu. Si Musailamah Al-Kadzab, Musailamah tukang bohong, nyieun pan ku Qur'anan, bareng Nabi mendapatkan surah Al-Fil, alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Si Musailamah Kadzab nyieun Al-Fil. Ma huwa Al-Fil? Wa huwa tarbuhu tawil. Al-Fil gajah. Ma huwa Al-Fil, apakah gajah itu? Wa huwa tarbuhu tawil, ialah binatang yang ekornya panjang. Lamanya Quran gitu. Nah ini bukti, nggak ada yang mampu untuk menciptakan kata-kata yang indah seperti kata-kata dalam Al-Quran, apalagi untuk mengeluarkan hikmah yang begitu besar dari Al-Quran, apalagi yang mengandung rahasia. Kalau bukan mukjizat, buktikan manusia bisa nggak menciptakan Quran. Ditaang-tang ku Allah kena Quran. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratim mim mislih wad'u syuhadaakum min dunillah in kuntum shadiqin. Sok ai nya mah mane ragu karena benerna Quran, ajak guru-guru mane, ajak dulu-dulu mane, ajak babaturan mane, bila perlu dosen pembimbing, profesor, doktor, ahli sastra, turunkan kabeh. Pak tu bisurati mimisli, datangkan satu surah yang sama dengan yang aku turunkan kepada Nabiku Muhammad. 1400 tahun yang lalu ayat ini sudah diturunkan, ditang-tang. Hari itu di dunia eueuh jagoan Arab, sastra Arab, wah balatak pak. Pujangga-pujangga ahli merakit kata-kata, barisaeun nyeun syair mah, tapi enggak seindah Al-Qur'an. Tiasa ngedamel kitab, tapi tidak seindah Al-Qur'an. Berarti Al-Qur'an yakin mukjizat. Yakin? Bisi teu yakin sok nyieun. Boro-boro nyieun maca gotag-atog. Nah, kumaha tuh lamun urang salik hoyong howari,
soor salik nu haroyong hawarik hayang hebat belah nu can ngaji hikam masuk naranyakeun eta teh dibere amalan naon cenah ku Pak Haji cenah maneh geus lila ngaji hikam amalan naon maksudna nya eta cenah paragi anu pan cenah hikam teh cenah kan hikmah cenah hikmah teh kan wirid-wirid cenah teh amalan-amalan wirid paragi ieu tah mending milu ngaji bae mi apa. Bolehkah kita mengejar khawarik? Jangan dijadikan tujuan. Tapi Allah memberi, jangan ditolak. Kita mengejar khawarik, mengejar keajaiban, mengejar keanehan, jangan. Tapi ketika Allah memberi, jangan ditolak. Ngan tinggal hikmahna. Kaifa takhruqu lakal awaid, rekumaha anjeun bisa ngadobrak karena keajaiban, rekumaha anjeun bisa memiliki keistimewaan, rekumaha anjeun bisa memiliki khawarikun lil adat wa anta lam tahruk min nafsikal awaid, bari anjeun can bisa ngarobah tina kebiasaan anjeun. Rekumaha anjeun dibere kaistimewaan ku Allah, sedangkan pengabdian anjeun ge teu istimewa. Rekumaha anjeun bisa memiliki keajaiban, ibadah anjeun ge henteu menakjubkeun. Sok pikiran. Rekumaha anjeun boga kejadian luar biasa, ibadah anjeun ge henteu luar biasa. Ibadahna ge biasa-biasa, hayang we luar biasa. Ibadahna ge biasa. Ukur salat fardu wungkul dohor, asar, maghrib, isya, subuh eta mah kewajiban biasa. Hayang luar biasanya mau dibere atuh sing sesuai jeung kaayaan. Biasana unggal poe dahar anger dahar tara puasa kumaha boga luar biasa. Unggal peuting sare rek kumaha boga luar biasa, ti peuting na ge biasa sare. Halo araya ieu teh itu para salikin teh hayang khawarik kitu ye. Aya lah nu hayang khawarik nah hatena milu ngaji hikam sugan hutang lunas. Ayanya aya sugan we cenah usaha babari, yuk cenah milu ngaji hikam geura meh lancar. Abi geus ngaji hikam ka beuli mobil cenah. Padahal mah lain tina hikam ka beuli mobil mah eta. Udang dagang we. Tong dikuat kait jeung hikam si salah nempatkeun. Andaikan Bapak Ibu ada yang mendambakan khawarik, ya Anda harus bisa merubah kebiasaan sing istimewa. Kalau Anda ingin diberi keistimewaan ku Allah, maka Anda harus mengistimewakan ibadah Anda. Kalau Anda ingin diberi kejadian yang luar biasa di Allah, maka Anda harus bisa merubah kebiasaan. Biasanya dipakai sare ti peuting, pakai qiyamul lail, salat semalaman. Biasa ti beurang dipakai dahar, pakai saom. Udah itu berang dahar ti peuting sare eta biasa anu kitu mah. Nya yang luar biasa. Mimpi kali ya. Ai salat dohor, asar, maghrib, isya, subuh eta makan kewajiban nu biasa. Saum bulan Ramadan kewajiban biasa. Munggah haji saumul hirup sakali, umroh saumul hirup sakali, kewajiban biasa eta mah. Tuluy zakat fitrah jeung zakat harta tahun sakali, zakat biasa. Nah, yang biasa ingin luar biasa, coba keluar Anda dari kebiasaan dengan cara melakukan ibadah-ibadah yang ada dalam Al-Quran dan hadis yang di luar kebiasaan, istimewakan. Naon di antawisna, coba malam jangan kau jadikan waktu
waktu untuk tidur terlalu lama. Jadikan waktu malam waktu untuk bermunajat kepada Allah. Dekatkan diri kepada Allah di waktu malam. Itu waktu yang paling mustajab, waktu di keheningan malam. Sok bisa dawam we, bangun di keheningan malam kan luar biasa. Lamun hudang ti peuting bari terus-terusan ibadah, itu luar biasa ibadah. Maka tinggal menunggu kapan Allah akan memberikan kejadian yang luar biasa. Mohon ti beurang biasa ngaliwat ngopi we jeung udud. Coba pakai saom. Ti beurang saom. Keluar tidak kebiasaan. Biasana nyoto, biasana ngupat tahu, biasana hudang sare bubur ayam. Coba dirubah kebiasaan eta saom. Ulah ngadaguan Ramadan wungkul. Direk kumaha Allah mere kejadian luar biasa, urang nagenan teu luar biasa. Kumaha Allah mere keajaiban, ibadah orang nage tidak menakjubkan. Jangan berharap terus-menerus berpikir kapan khawarik itu datang. Lebih baik perbaiki ibadahmu, tingkatkan kualitas ibadahmu, perbaiki akhlakmu, biar Allah yang akan memberikan apa yang kau inginkan. Araya ieu teh kade ieu teh nya jebakan-jebakan kieu teh. Sok kadang aya jalma anu mencari jalan pintas, hayang khawarikunil adat melalui jalan pintas. Kayaning naon, hayang tereh boga keajaiban neangan ijazah doa khusus paragi anu numerena teh aya deui eta teh. Jadi dunya mah kitu. Mun kapungkur mah di Babilonia sebelum zaman Nabi Sulaiman ada dua orang yang ditugaskan Allah untuk menguji keimanan manusia. Namanya Harut dan Marut. Menurut sebagian ulama Harut Marut adalah ulama yang dibekali ilmu-ilmu tentang mantra-mantra, tentang isim-isim, sehingga Harut Marut menjadi buah bibir di Babylon tentang keajaiban yang ditimbulkan dari amalan-amalan yang sesuai dengan petunjuk Harut Marut. Aya nu datang ke Harut Marut minta amalan, hayang lancar rezeki, hayang capetang letah, hayang sora alus, hayang gagah. Aya Harut Marut gaduheun amalanana. Yo baca be ieu. Ieu teh paragi lamun hayang awakna otot kawat tulang besi teterak di kadek. Baca ieu selama 40 hari 40 malam. Amalan-amalan itu diajarkan ku Harut Marut. Sehingga cek sebagian ulama Harut Marut itu bukan ulama, tapi Harut Marut adalah setan, iblis yang menggoda keimanan manusia. Cek sebagian deui malah Harut Marut adalah malaikat yang sengaja dikirim ku Allah untuk mencoba apakah manusia akan tetap mendekatkan diri ke Allah dengan meningkatkan ketaatan atau akan mengikuti Harut Marut yang ketika dibaca langsung memiliki keajaiban. Ternyata sebagian besar waktu itu jelema belot kabeh ka Harut Marut diarajar wirid
wah gerenceman we ngapoe teh mun ayeuna meureunna salat henteu puasa henteu ibadah henteu wirid we can ngebul maca amalan we maca kalimah nepi ka salaki kudu nyangu salaki kudu nyeuseuh da pamajikanna kudu wirid aya sia jamaah nu kitu kade salakina curhat ka simkuring pun bojo cenah Kang jadi robah ayeuna teh keur ngamalkeun naon amalan du kadang ngawirid we bau jegeureun ceman we ditah nyangu teu kabujeng cenah da eta meureun kudu tamat sekian ribu maaf itu dulu ada kejadian itu di saat Harut Marut diturunkan ke bumi masyarakat nu tadina salat nu tadina saum nu tadina ibadah berubah hayang tereh mendapatkan khawarik mengambil jalan pintas dengan cara minta amalan minta bacaan dari Harut bere bacaan wirid terus salat lalei salat sunat lalei saum sunat henteu sedekah tara mi maca hayang istimewa ade jigana aya ayeuna ge nu kitu geus lah tinggalkeun nu kitu lah aya nu sok kikituan aya cenah ieu amalan paragi ngecekeun bubur supaya buburna payu ieu mah amalan pake muka panto mun urang rek usaha muka panto baca amalan ieu ya lain berarti tong boga wirid ngan lamun kitu carana engkena bakal katarumpangan ku khodam istihdamat jin teh pasuliwer jin teh loba setan ti bangsa jin teh seueur bakal mengganggu akidah Anda bakal masuk karena amalan-amalan anu ku anjeun dipidamel tujuanna lain karena Allah didinya bakal bikin sihir-sihir yang membantu mewujudkan cita-cita Anda ngasa bener we ieu teh karomah da meunang wirid ngasa bener we ieu teh meunang maunah da dang wirid asa maca anu jadi anu asa maca anu bisa anu maca ieu bisa hiber maca ieu bisa teuleum lila sihir saudara bukan karomah sihir saudara bukan maunah dan itu haram hukumnya repeh da baroga karosi teh panghese-hesena ngaberantas pamusyrikan lamun geus bijeu ti ajengan bakal disangka bener da bijeuna ti ustad bijeu ti dukun mah berbentuk keris masyarakat ke mikir dua kali bijeu ti dukun berbentuk susuk supaya teterak ditembak pasang susuk supaya teterak dikadek pasang susuk muntina perak di khodaman ku 20 jin hina awak urang teh aya jin teh 20 kekuatan yang luar biasa lamun jin tina emas 40 jadi urang teh awak teh dibenteng ku jin tinggal daekna nitah teh eta ajianana nuturkeun Gatot Gaca anut kaca panina awakna sagala aya leungeun kenca aya bajingna kiri aya tapakna ngala dinu katuhu aya Braja Musti Braja Bika apa Braja Denta tok lamun aya nu melukai Gatot Gaca biji Braja Wikalpa anu ngalawan ditusuk wiji darah biji anu kaluar teh Braja Musti tak urang hayang kitu tak diasupkeun jin kana awak wah di khodaman di si anu ngaganggu kanu ngaran Roni nah misalnya ieu mah biji jin langsung jin nu bakal ngalawanan maaf eta lain sae kikituan teh ari hayang kaistimewaan mah urang nawe ibadah sing istimewa bisi urang hayang karomah ibadah nawe sing karomah sing mulia akhlak sing sae taat di aturan Allah jeung Rasul
tambahan ketaatan luar tina kebiasaan tapi tong kaluar tina syariat. Nutara sodako sok sing dawam sodako, nutina koret sing jadi bager, robah kebiasaan koret sing jadi bager, bakal dibere ku Allah keajaiban. Ima tuh ek ajaib di mana orang lagi tidak menakjub kan? Cek Gusti teh. Tak cenah nungaran uday hoyong dibere keajaiban. Di tempat ibadah nage teu ajaib cenah biasa wae. Eta nungaran RW Nur Zaman cenah hayang kaistimewaan ibadah nage teu istimewa. Beureun kitu cek Gusti teh. Eta cenah nungaran Roni hayang bisa telem lila, hayang bisa ngapung, hayang bisa nempak luhureun cai, hayang bisa ngapung ngawang-ngawang, gaya bag juga Batman. Tempo ibadah nage biasa. Araya Garaduh pernah lamun hayang malah sakapung mun maram Jumat Kaliwon teh loba pemuda mapayan kembang soban buruan. Cenah eta teh rek mandi kembang. Mun saurkeun guru mah lamun jelema hayang cau tapi embung melak cau, engkena meunangna teh cacauan. Da ai melak cau mah lila. Mun rek melak cau neangan heula binih anu alus. Sok ngagali heula logak pasangan gemuk sagala jang masa depanna sok teundeun di dinya cau dagoan 1 tahun 2 tahun kakarek lilir 3 tahun kakarek beureun bijil pencengis 3 tahun teh kakarek jantungan tina jantung kana nepi ka bijil pentil teh lila tidak pentil tuluy bijil nepi ka eusian komo nepi ka asak nepi ka amis lami membutuhkan waktu yang cukup lama. Imam Bung hayang tereh orang mah ayeuna hayang isuk ngegel hayang cau tapi embung melak ayeuna meunangna teh cacauan nu tina kardus teh geuningan tina daluang tina busa. Oh ba jelema hayang khawarik hayang ma'rifat naon hayang karomah tapi embung kerja keras embung dalam waktu nu lama ngarumat akhlak ngarumat ketaatan ngarumat hate ngarumat kepribadian dina meunangna ge eta mah lain karomah tapi kakaromahan dina meunangna ge lain maunah tapi maunahan sihir ai maneh cenah sok ngamalkeun amalan naon urang mah ieu diamalkeun mah naon dibaca teh memang ayat Quran memang hijib tapi hijib kan istimewa sote hijib kudu nulisna jalma soleh ditulis ku urang dibaca ku urang bari hatena teu ikhlas mah entos we maca hijib maca amalan jang kurbah we jang kurbah tinggal naik kifayatul azkiya salah satu amalan hayang ikhlas ulah migawe amal kecuali hoyong caket sareng Allah kitu we heula ayeuna mah moh neanganna teh tina wirid-wirid baca ieu cenah sakian ribu kali di mana tamat pungtungan ku mencit domba. Namun ieu mah cepet cenah teu kudu make ngamalkeun geus dibaca ku mama kantun nganggo ieu mah ngan maharna 6 juta. Aduh pengasihan nu hayang pelet kajen beungeut goreng patut bakal loba nu bogoheun ieu teh amalanana teu kedah diamalkeun dah kantun cepeng we tos kenging munajat mama ieu mah kantun di maharan we mahara sabaraha ieu mah ku sabab awis da sesah munajat na abi lami cenah ieu lain munajat kang eta teh minta tulung ka jin lah tulung ka jin eta teh cekal tarang
tos mangga cobian heheotan di terminal ngarajan maharna 20 juta ieu mah bayar 20 juta heheotan di terminal tah anu matak jadi kasepna teh sihir jin eta nu kitu ngaranna istijrod nya tengahna ge seueur nah payan bagi lahu ayyakhofa inda dalika minal istidroj wal makruhiyah sing hati-hati hindari dari yang nama istidroj seperti tadi itu jeung anehna teh deui nu sok ijajahkeun teh ajengan eta teh nu kitu teh ustad deui demi kekayaan teh demi uang atau sakali ijazah kubro ke kamu lihat kabeli pajero sekali ijazah kubro bisa ganti mobil bisa beli imah oh cenah saya mah teu kudu lila-lila cenah hayang duit mah 2 poe 3 poe ge menang saya mah nu kieu karomah ngaranna lain karomah mah Kang panyungkun bab dengan cara apa Anda mendapat kekayaan dengan cara menyesatkan umat dengan cara menyesatkan akidah masyarakat nu bodoh dibobodo nah masyarakat mah bodoh teh nyahoan akidah teh nyahoan tauhid nu bener apa nama mun bijir ti ajengan pasti bener urang sing jujur karena diri sendiri sok para kiai para ajengan anu sok mere amalan dengan mahar sekian paragi anu jujur ke diri sendiri memang lamun tempo duit mah menggiurkan tapi ingat bagaimana nasib akidah umat jangan menjerumuskan umat ke dalam kemusyrikan sadar Kang beunghar mah aya moal kabawa ka akhirat ajarkeun mah umat teh sina ikhlas ibadah teh ajarkeun mah umat teh sina deuheus ka Allah sing kurbah sing deukeut bersihkeun hate jauhkeun tina sifat ujub ria sum'ah takabur lain diajarkeun sina musyrik tepat wajar atuh ukur maca 10 kali bisa langsung hibar ka langit sihir Kang nu kitu teh Kang sihir karomah di mana lah tina mie karomah gitu. Da repeh garda ge da baroga teh can bersih juga ada garda ge aya keneh nu karituna tah nyaaheun menang menta timbah karembong gitu. Ayeuna kudu dipikeun ku hikam sekaligus nya wayah na we meureun ada leuwir meusan tapi keun wae dah harus ada perjuangan atuh nggak perlu kita mencari-cari cara ngamalkeun ieu sekian ribu kali ngamalkeun ieu sekian ribu kali puasana sekian poe terakhirna kudu bari di 7 sumur kudu kemang setaman wah riweuh perbaiki akhlak perbaiki ibadah bersihkeun hate tambahan amalan anu biasa mun biasana ukur lohor qobliyah ba'diyahna tambahan mun biasana ukur magrib tambahan jeung ba'da magrib jeung awabin tong balik ka imah salagi urang teu aya kapentingan nu mendesak wirid sok awabin wiridkeun nepi ka datang isya inti daru shalah ba'da shalah ngadaguan salat rek ta salat eta teh amal afdol sok parigawe hayang keajaiban ti Allah mah inti daru shalah ba'da shalah tas magrib tong barali ka imah caricing di masjid ngadaguan isya bisa teu rek kumaha dibere kaistimewaan mah kitu istimewa merekatkeun nafsu ge ngreketkeun cokor hayang balikeun merekatkeun kitu ge pan hararese eta teh jeung ngacapruk ka mana-mana dia bakat gregeteun gitu ari istimewa hayang ai urang teh istimewa ini bola bakal nu hese-hese nu bab gampang we cicing di masjid
ulah balik nepi ka isya. Inti dulu sholat bada sholat isi ku awabin sholat awabin baca Quran itikaf kegeus tapi isya kakarek balik. Hayang istimewa yang khawari tahlil nepi ka isya hareupeun masjid ngong adan isya bukan mawa berkat teh ka masjid berjamaah marantau we ka ari mah baralik teu hayang berjamaah tahlil deket masjid nepi ka dur isya geus meunang berkat baralik we arinit nya salat nyauhan teu di imahna mah kumaha istimewa lain nyindir ada ieu tahlil nepi ka magrib di masjid di tahlilna teh nepi ka magrib begitu rapi ngajat teh di masjid nepi ka adzan magrib sugan rek cicing heula salat berjamaah geus menang berkat mah ngongkok we balik eta teh aya nu kitu teh saha cing oh ngai ngaku maka aja urang nu kitu teh urang mohon hoyong we naon istimewa khawari kalakuan ge teu istimewa teu bisa ngadu bedah nafsu sok geura kebiasaan balik ka salat robah geura ulah kawas si Abdul Qadir ieu da batur teh menang ka istimewa teh menang capek euy si Abdul Qadir teh 40 tahun wudu na salat subuh teh ku wudu kurut salat isya teu sare teu batal wudu lain teh hayangeun hitut da jalmi si Abdul Qadir ge lain teh hayangeun sare da jalmi si Abdul Qadir ge melawan eta teh melawan tunduh melawan tepurun melawan hoream melawan sieun melawan tiris dilawan 40 tahun mau kokorek kabita teh macaan manakibna we wungkul kalakuan mah teu robah-robah si Abdul Qadir selama 40 tahun wudu subuh tilas wudu isya walah ku mecerek bogorek jadi wali ku mecerek subhanallah Allahu akbar ai maneh hees wae musim kumecerek lain goreng manakib dengan ai manakib setiap dibacakan manakib perman kobah robah akhlak urang turutan tak kehalusanana teh moh hayang barokah hayang keistimewaan papai wali mintaan berkah datang kawa si Abdul Qadir si Abdul Muhyi teh adrikni pasian Nabi berkah tepangan abdi cek si Abdul Muhyi aing ge beunang berkat di Allah teh dang capek ti beurang aing 3 tahun puasana ge ti peuting aing sahajudna ge puluhan tahun mane mah ari berkah hayang aing capek ibadah mumul kitu tah juga tukang tani aing pan ari tomat hayang ai melak tomat embung nempo batur panen teh menta euy cek nu melak teh melak atuh cenah capek aing oge na embung ai berkah hayang ai karomah hayang ai capek gawe mung mentaan we berkah ka batu nu geus barokah sumping ka Gunung Jati menta berkah sumping ka Wali Songo menta berkah kabarokahan cenah ku Syekh anu kabarokahan ku Syekh anu kabarokahan ku Syekh anu batur mah diberkahan sote ku Allah saroleh kerja keras ti beurangna dipake saum ti peutingna dipake tahajud bari daek sedekah jauh tidak kehidupan hingar-bingar duniawi ayo urang ti beurang dipake dahar ti peuting dipake sare hirup koret hayang berkah mentaan ka baturmu cek Sunan Gunung Jati aing ge lila maca Quran uing ge lila puasa uing ge lila ti peuting tahajud sok turutan ai hayang mah teh ai jaroh ka makom wali lain ukur menta berkah tuluikeun kesolehan eta wali nu dijarahan naon amal solehna kurang tuluikeun ayo asali kunaon jerempling izin lumasa orang
melak cengek mung tapi hayang cengek mohon aya menta aya meuli nu tereh mah mareuli diajak saom embung udah teu kuat lapar diajak puasa embung diajak tahajud embung udah teu kuat tuluh tapi begitu karomah hayang akhirnya yang anu pintas mareuli we meuli jin hayang sora alus pasantren kiroat embung digurah embung tapi hayang sora alus ngamat we jin mah patingan sora jin teu becuseuna naon jin teh ngan lamun aya pamenta ti jelema wah overacting eta teh keur ngadengikeun ini ke jinna teh ya sabab anak buah bapak milu anak buahna ge marilu aya nu keur panas teh jinna teh cek aing mantok tong ngaji kadinya aya eta teh aya ngan dipiceun nyaah eta teh besi kuning teh aya isim teh dua dompet sugan aing duit tulisan amalan koyo cok baruka lah ieu hikmah ngababad tuntas Allah Karim mudah-mudahan salametkeun jamaah abdi Gusti tina pamusrikan nu berbau-bau karomah palsu salametkeun jamaah abdi Gusti tina berbagai macam sihir bujukan setan yakin teu becuseuna naon teu ngan lamun setan geus dipentaan tulung maneh sok overacting ngadak-ngadak siga sagala bisa. Jangan sekali-kali minta tolong ka setan. Dekatkan diri ka Allah. Lamun anjeun hayang istimewa, rubah kebiasaan anu biasa sing jadi luar biasa. Jadikan salatmu luar biasa. Jadikan saummu luar biasa. Jadikan sedekahmu luar biasa. Jadikan hatimu luar biasa. Insya Allah dengan merubah diri menjadi luar biasa, dengan sendirinya Allah akan memberikan keluar biasaan. Kahartos ieu teh nu nyana kita malah tinggalian tengahna we sarah tengah tak eta di dinya dijelaskeun pisan. Mudah-mudahan sing maranfaat dengan cara lepaskeun diri tina berbagai khawarik palsu, khawarik sihir, ulah kabita ku cacauan sing hayang cau mah sing sabar dalila ngaji hikam ulah kakarek 2 poe hayang istimewa sing lila ngajina terus ulah sok lumpat ka ditu lumpat ka dieu neangan wirid jeung wirid lieur kana hulu aya nu ngabejaan di anu amalan shalawat milbring ka ditu yang usaha lancar salamat lain kitu perbaiki akhlak sing sae ka kolot sing sae ka mitoha sing sae ka anak ka pamajikan ka salaki sing alus jeung tatangga omean kalakuan perbaiki akhlak teh ulah sok nganyerikeun ku omongan ai lain keur amar ma'ruf jeung nahyil munkar mah aiku amar ma'ruf nahi munkar mah eta mah tugas kewajiban. Siang bawa saum, wengi bawa tahajud. Amalan mah teu kudu seueur anu aneh-aneh. Baca we subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 tiap tas salat. Kita mahan deui ku Asmaul Husna mangga. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Sok saur Quran ge Allah teh boga nami-nami nu alus sok ngadua ku asmaul husna amalan teu kudu riweuh bring ka ditu bring ka dieu ngadenge di anu amalan anu ngadenge di anu amalan anu bari niat urangna hayang kadunyaan pasti jelema karieut loba teuing wirid kurang amal panas Pak loba nu stres loba nu vertigo loba anu kadang-kadang sepanang eta teh akibat loba teuing wirid kurang amalan. Salat biasa, puasa biasa, ngawirid we bacaan.
ngebul eta mun katempo mah Pak ngebul eta mun katempo mah tina mun teh bijil haseup eta ngebul ngesang atuh ngebul komo pengajian tara ngamalkeun thariqah kudu bari ngaji da ngamalkeun hukul thariqah teu bari ngaji panas jadi thariqah teh amalan wirid ngawadawamkeun la ilaha illallah sekian ribu kali kudu bari ngaos dekat thariqah nu mana wae jamaah ngiring ngaos hikam itu adalah untuk penyegaran ngebul eta teh panas perukankeun teu panas tahajud sok tiis ngaran-ngaran babacaan sekian ribu mah panas Pak kena rumah tangga kaganggu eta teh salaki ngadeukeut teh gerenceman we aja naon sih mah repe gerenceman keur wiridan rek dipake ku salaki gerenceman teh bahaya lain alus eta teh apa panjangan kahartos ieu teh yakin kahartos mudah-mudahan manfaatnya mudah-mudahan salamet eta amplop nu can kabagean nyuhunkeun ke petugas nu mawa sair sing kabagean sing yakin kana wakaf kana jariah ngocor di dunja mah boga mobil opat kita tinggalin di dunja boga sawah lega ge ditinggalkeun di dunja boga imah megah ge ditinggalkeun paling dipake kumaru nu bakal jadi milik urang mah nu dijariahkeun ulah nepi ka sabaraha kali program wakaf di pesantren teu ngalaman milu teu kabita-bita acan naudzubillah ditutup hate ku Allah mudah-mudahan Allah mere rezekina mere milikna ajang bekal jaga ieu teh keur muka trep muka naon kargo angkutan bekal menuju akhirat melalui wakaf mudah-mudahan ku Allah digampilkeun astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khotoya astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khotoya astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khotoya Rabbi zidni ilman wa wafiqni amalan wa wabli rizqahu wa tub alaina taubatan wa tub alaina taubatan nasuha Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulil kafi kafanal kafi wan ni'mal kafi alhamdulillah Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi
likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulil kafi kafanal kafi wan ni'mal kafi alhamdulillah Allah biha ya Allah biha ya Allah snil khatimah ya Allah biha biha ya Allah khatimah ya Allah abdi pasihan supados tiasa istiqamah ya Allah supados maut husnul khotimah Allahumma salli wa sallim wa barik amin Allahumma sallimna wal muslimin Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizkina wa taubatan qoblal mautina wa rahmatan wa rohatan indal mautina wa magfiratan ba'dal mautina wa najatan minan nari wal afwa indal hisab wa najatina minan nari wal afwa indal hisab wa najatina minan nari wal afwa indal hisab ya Allah salamatkeun abdi sadaya tina rupi-rupi pamusyrikan ya Allah salamatkeun jamaah abdi sadaya tina bujuk rayu setan nu mangrupikeun khawarik palsu ya Allah pasihan abdi taufik hidayah kanggo ningkatkeun kualitas ibadah merangan hawa nafsu kanikmatan dunia rumaos abdi sadayana teu acan pantes kenging kaistimewaan margi abdi nage rumaos teu acan istimewa ya Allah titip ieu jamaah di antawis jamaah abdi aya nu rajin saum aya nu rajin tahajud aya nu rajin sedekah aya nu rajin qiyamul lail ya Allah istiqomahkeun ibadahna tularkeun kanu sanesna pamugi ieu jamaah sing kalebet jamaah nu ahli ibadah pasihan hidayah taufik ka jamaah abdi ya Allah sing jadi ahli duha sing jadi ahli tahajud sing jadi ahli zikir sing janten ahli soleh pasihan akhlakna akhlak nu sae pasihan rumah tangga nu regreg pageuh pasihan turunan soleh solihah ya Allah titip jamaah abdi sadaya baik anu langsung atanapi anu laib di bumina sewang-sewangan pamugi dipasihan ku Gusti taufik hidayah sehingga tiasa ngajaga diri tina naon rupi nu matak ngaruksak kana ibadah jeung akidah titip ya Allah sadayana mugi tiasa mengenal Allah tiasa ma'rifat ke Allah baik mengenal dari mulai nama sifat
ab'a, bahkan merasakan kedekatan dengan zat Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Hapunten nu kasuhun, mudah-mudahan manfaat. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.